Jadi iman Islam. Nembe kadinya atau cekap iman sareng Islam teh agama urang teh can cekap. Naon margina iman jeung Islam teh kudu ngabukur. Di mana ngabukurna? Dina ihsan. Iman Islam teh kedah ngabukur lain hungkul jujung kebalikan salat teh. Karena kadang ngarobi karena akhlak urang tah anu ngabina akhlak teh nyaeta ilmu ihsan, ilmu tasawuf. Ibu terang sifat awon urang takabur, ujub, sum'ah, riya, toma. Di mana aja moal aya dina tasawuf, dina fikih mah, dina akhlak. Akhlak naon dina tasawuf. Kumaha carana urang ulah naon ulah kaentrepan sifat riya. Kumaha cara urang ulah takabur, kumaha cara urang ulah ujub. Eta teh aya naon? Aya elmuna, ilmu tasawuf. Diajarkeun ku ahli-ahli thariqah, yeuh diajarkeun wiridanana yeuh gitu. Yeuh resepna teh matak diajarkeun zikir, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Inget anjeun teh di mana anjeun zikir ka Gusti Allah tenang hate tah. Kumaha cara tobat ka Gusti Allah, zikir ka Gusti Allah dibimbing tah ulama, tah ulama-ulama nu kitu disebatna ulama basir. Anu terang kana mata hatina, nu bisa ngabingbing ka urang. Anu tos tiasa ngalaksanakeun ngajabarkeun agama teh secara kafah nyaeta duikeun ka akarna. Intina agama nyaeta dina nu akhlakna robah. Numawi saur jungjunan innama bu'istu li utammima makarima akhlak. Pastina kami diutus teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Lamun aya jalmi anu ngaken ajengan, ngaken kiai, tapi akhlakna awon, eta teh berarti sanes. Da jungjunan mah teu awon sae. Aya jalmi nu ngawon-ngawonkeun batur, berarti eta teh lain ajaran agama. Da ajaran agama mah teu pernah ngagogoreng batur. Pantes sakedik ayeuna mah ngagoreng kawanan batur. Pemerintah digogoreng, kiai jeung kiai digogoreng, diiblis-ibliskeun, dijurig-jurigkeun. Akhlak saha da jungjunan mah teu kitu. Nurutan saha da Kangjeng Rasul mah teu ngajarkeun kitu. Urang teh teu diajarkeun ku Kangjeng Rasul teh kangge naon? Kangge pasea henteu teu diajarkeun. Pan urang mah aneh. Tepikeun ka masjid aleureun teh kulantaran kaluar tina nafsuna. Pasea kulantaran merebutkeun masjid rada leuheung lamun pasea merebutkeun masalah tanah leuheung kitu mah. Da puguh aya yeuna jurigna gede. Rada leuheung mun teh mah pasea merebut masalah duit rada leuheung eta mah. Pan asa teu etis pasea merebutkeun masalah masjid. Ya. Kulantaran ieu nu ngartina teh sok kunut, nu ieu tara kunut ah embung ah ka dinya bisi papanggih. Jadi musuh. Ayeuna nyieun masjid deui di belah gigirna. Parasea gara-gara masjid nah hajat Islam teh bet kitu. Oh, berarti didinya Islam teh can kapah. Sabab naon ngagunakeun kana fikih akhlak henteu tasawuf. Mendak RNU mah tepikeun sampurnakeun, tepikeun ka tasawuf. Sabab naon ngarah urang teh apal tujuan agama teh jang naon, lain jang pasea. Jang ngabener urang. Ngarah urang saya akhlakna da Allah mah teu butuheun kana salat. Allah teu butuheun kana puasa urang. Allah teu butuheun kana zakat urang. Allah teu butuheun kana maca Quran urang. Nu butuh teh urang jang ngarobah kana diri urang. Jadi sarasana ibadah teh Ibu hadir janten urang ibadah ritual ngarah sosial, ibadah sosial ngarah saya ritual bolak-balik kadinya. Ibu salat ngarah bager jeung tatangga. Ngarah saya jeung tatangga. Pan kitu nya ritual tah. Ibu puasa ngarah sosialna saya. Getol urang teh damel. Pan damel teh ibadah. Sosialna saya. Ngarah naon damel teh? Ngarah tenang ibadah. Pan kitu balik deui kana ibadah deui. Ibadah ngarah bisa sosialna saya, sosial ngarah saya, saya ibadahna saya. Berkaitan dua-duana gitu.